kapare melakna sok dibasihan duka tunduh duka tos carape ngawalar salamna reueuhan. Ayah Pak Ustadz. Ayah tuh Tanti Ayah. saha Ayah nanti Ayah silent. Pak Ustadz. Ayah hadir. Assalamualaikum Kang Heri. Hadir Pak Farid. Ustadz, hadir. Waalaikumsalam warahmatullahi Kembang malati kembang ngedang Waalaikumsalam. ngalana urang petikan manawi aya atas harudang suanten salam geratarikan ku host. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Emang tadi Mudah-mudahan sabadana Bapak Ibu al-mukarramun ngawalar salam simpuring tadi ku Allah Subhanahu wa taala sing dipanjangkeun yuswana, digampingkeun murid rezekina, pala putra putuna sing dijantenkeun putra putu anu soleh tur soleha, sarta ku Allah Subhanahu wa taala sing dipaparinan kakiatan kanggo ngalaksanakeun ibadah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Amin ya Allah ya Rabb. Amin. Alhamdulillahilladzi khalaqal aradina was samawati wa anzalal ma'a minal mu'sirat wa athaba 'alal a'malis shalihat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Fa ya ayyuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi samil 'alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Wa qala rasuluna sallallahu alaihi wasallam may yuridillahu bi khairan yufaqihu fid din wa qala fi haditsin akhar man ahabba ayyubsata lahu fi rizqihi wa ayyubsalahu fi atharihi falyasir rahimah. Amma ba'du. Bapak Ibu al-mukarramun wal muhtaramun sepuh simkuring sadayana, mobil khusus kersana Bapak Heri sareng kulawargi Jembar, alumni SMA Negeri 1 Banjar tahun 83 anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin, langkung ti payun urang sami-sami muji syukur kadat Allah Subhanahu wa taala, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan nikmat iman, nikmat Islam disertai nikmat sehat jasmani dan rohani yang Allah anugerahkan kepada kita. Sebelumnya mohon maaf kalau nanti bahasanya simkuring panginten rada campur-campur pangintennya Pak Heri. Sami Ustaz. Namanya mios di rompok teh rurusuhan pada teras ka Tasik ieu teh. Enten kapujeng nuang keju heula nu di teh keju tadi teh hapuntenna ka sadayana gitu. Jadi we Sunda campur Indonesia. Oh, nyaten Sunda gitu rada taregtog we gitu rada taregtog gitu. Masyaallah. Gitu ya. Alhamdulillah. Hapuntenna kasuhun panginten. Langkung ti payun sim kuring nyanggakeun salam ta'zim, salam hormat, salam baktos, salam silaturahmi ka sepuh abdi sada sepuh simkuring sadayana, mudah-mudahan panginten panjang yuswa sadayana. Amin. Jalan-jalan ka Sukabumi maksad bade nepangan ua kitu sareng nini kitu nya. Nyanggakeun salam silaturahmi, mudah-mudahan alumni salaman tilu panjang yuswa rezeki. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Tapi da ayeuna mah da teu tiasa jalan-jalan ka Sukabumi na gitu kedah di rapid test gitu antigen. Kedah digere pangambung heula hapunten. Digere heula laras Ustaz. Bapak Ibu al-mukarramun wal muhtaramun katawisna ieu anu hadir panginten sadayana atau seueurnya. Tos ngawitan seueur. Alam nyata atanapi alam gaib gitu. Jadi alhamdulillah sadayana tiasa tepang ngariung di dieu. Urang muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala nikmat anu pangageungna dina kahirupan urang teh nyaeta hiji nikmat iman, nikmat Islam. Nikmat iman sareng nikmat Islam kalintang nikmat pangageungna dina kahirupan, nikmat yang paling besar. Karena apa? Karena dengan keimanan dan keislaman tersebut di sana letak pahala kita. Duduk kita, berbaring kita, berdiri kita seperti yang tertera dalam Al-Qur'an, qiyama wa qu'udan
ya, salah satu zikir kita kepada Allah Subhanahu wa taala, maka ada nilai ibadahnya bagi seorang yang beriman dan orang yang muslim. Makanya orang tua kita dulu mereka punya istilah kade ulah tepikeun ka cilaka 11 12. Mung urang mah sok kadang-kadang ngamanaan cilaka 11 12 teh bimakna lamun adi jeung lanceukna salua teu benerna disebut teh 11 12. Padahal makna 11 12 teh geus teu iman, geus teu Islam, geus teu ihsan goreng akhlakna. Di mana 11na? Rukun iman anu genep ditambihan rukun Islam anu 5 tambah genep jadi 11, ditambihan hiji rukun ihsan anta budallaha ka annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Engkau beribadah kepada Allah seakan-akan engkau melihat Allah. Tapi kalau seandainya kita tidak mampu melihat Allah, yakinlah Allah ya, senantiasa melihat kita. Itulah yang disebut 11 dan 12 tersebut. Artinya kalau kita hari ini menjadi pribadi yang beriman, menjadi pribadi yang muslim dan berakhlakul karimah yang terbaik, maka di sanalah sebenarnya kebahagiaan hidup di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabb. Bapak Ibu, tangtos panginten nikmat iman sareng nikmat Islam teh urang karaosna teh hiji minimal dina ibadah dina netepan 5 waktu sadinten sawengi. Urang karaos nikmatna eta ibadah karaos nikmatna teh lamun disampurnakeun ku nikmat anu salajengna nyaeta nikmat sihatul jasmani, sehat wal afiat teh ya, urang tiasa netepan nembe Isa ya kalayan nikmat, tiasa ngaos Quran nikmat ku margi naon ku margi Allah maparinan ka urang sadayana nyaeta kasehatan jasmani sareng rohani. Sanaos urang ayeuna nuju kayaan pandemi sapertos kieu dan nikmat ibadah sabab naon masih kene sehat ku Allah Subhanahu wa taala. Atuh cenah lamun jalmi anu teu damang berarti teu dipasihan nikmat ku Allah, nikmat pikeun jalma iman mah sabab naon teu damangna pikeun jalma iman. Orang beriman ketika sakit sekalipun itu adalah wasilah bagi Allah untuk apa? Pertama adalah untuk kifaratul dzunub, untuk Allah Subhanahu wa taala menghapuskan dosa kita. Ya, bukankah dari kita tidak ada yang tidak ada yang bersih dari dosa? Makanya Allah bersihkan dengan salat 5 waktu. Allah bersihkan dengan istighfar kita. Allah barusan kirimkan kita hujan di kota Banjar. Itu adalah pertanda Allah ingin membersihkan dosa-dosa kita. Amin. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Simkuring ngaros bingah marwatu sota bingah kagiri-giri tiasa tepang silaturahim malihan sabada silaturahim ieu panginten orang sami-sami silatul akli nya silatul akli. Sanaos teu tiasa silatul jasadi, teu tiasa patepang rarai, patepang raga, tapi insya Allah hate mah cumantel sadayana. Dina wangian ieu panginten sabadana nyangakan silaturahim kawartosan ku pangarsa Pak Heri kanggo tiasa midangkeun salah sawios panginten kajian rada abot oge panginten Pak Heri gitunya Bu Reni. Temana kajian gitunya. Kajian gitu. Ai urang kampung Pak Ustaz namanya pengawasan ngiringan we nya. Pengawasan di abdi mah sok we cenah pengawasan we naon judulna judul lama eusina penting tentang salat. Mohon leres Pak Ustaz lah. Leres. Kitu we. Da pengawasan di mana-mana ge eusina ge da nya hiji perintah salat gitu. Leres Ustaz, leres. Setuju. Panginten ari dina prinsip pengawasan mah kinten-kinten da aya lami-lami teuing hawatos pangintennya. So kadang-kadang geuning di pengawasan di simkuring jamaah simkuring mah pami ningali ustaz teh sok mulai ngadoa gitu bismika Allahumma ya bismika amut gitu. Mudah-mudahan dia manteu nya. Gen we pinten sanaos aya namung sababaraha menit kapayun tapi hiji niateun karena Allah. Man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillahi hatta yarji'a. Barang siapa yang keluar dari rumahnya ataupun berada dalam rumahnya niatnya adalah untuk mencari ilmu, maka dia dicatatkan oleh Allah itu adalah fi sabilillah, ada di jalan Allah. Namanya orang yang ada di jalan Allah berarti semuanya dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Bapak Ibu sekalian, dalam hadis dikatakan dalam kondisi pandemi seperti ini kita berdiam diri di rumah ya, membatasi aktivitas kita
itu adalah bagian daripada ikhtiar kita untuk beribadah kepada Allah, ya. Dan pahalanya adalah seperti orang yang berjuang di jalan Allah. Tah panginten kanggo Bu Kama kitu pangaosan nama inti nama orang singkat padat we nya Pak. Mangga mohon ngiringan. Sadayana teh yang lami-lami teh gitu nya. Sumohon. Pangaosan nama prinsipna singkat padat lamun balik mawa Berkat. numbang pahat gitu nya. Teh yang berkat wae. Pami dina aya nage panginten berkat online nya Pak. Berkat online. Bapak Ibu jamaah al-zumiyun wal zumiyah gitu nya. Adu dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Menata hidup dengan berkah. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an surat Al-A'raf surat ke-7 ayat 96. Bisa dilihat di layar. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna 'alaihim barakatim minas samaa'i wal ardh. لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. Nah, artinya itu jikalau sekiranya penduduk negeri beriman dan bertakwa, pastilah kami akan melimpahkan kepada mereka berkah dari langit dan bumi. Tetapi mereka mendustakan ayat-ayat kami itu, maka kami siksa mereka dengan perbuatannya. Pamiku urang dititenan dina Quran surat Al-A'raf ieu ya. Allah Subhanahu wa taala nguningakeun ka urang sadayana kalau seandainya penduduk ahlul qura. Qura itu dalam bahasa Arab berasal dari kata qaryah. Ya. Ada qaryatun, qaryatani, qura katanya. Kalau qura itu berarti bentuknya jamak Bapak Ibu sekalian. Kalau seandainya penduduk kampung, negeri amanu wattaqau, beriman dan bertakwa, ada dua kata, iman dan takwa. La fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ardh. Ini janji Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita analisa Bapak Ibu sekalian tina segi ilmu lughatna, lamun aya pasten saur bahasa murangkali SMA mah, fatahna itu diambil dari kata fataha yaftahu fathan. Pamaftahan fawafatihun wa dzaka maftun iftah la taftah maftahun miftahun. Eta dina ilmu sorofna. Sataacan kalimat fatahna cobi ditingali ku Bapak Ibu sadayana punten. Aya kalimat lam, lamna dikantetkeun sareng huruf fatahna. Lamun aya lam dikantetkeun sareng kata kerja, sareng verb atanapi fiil cek budak santri mah eta teh ngandung makna taukid, ngandung makna leres-leres. Halo. Putus, Riz. Halo. Putusnya? Putus. Harus menegas-negas. Halo. Iya, Orang- Kang Her, putus. Nya orang wungkul nu putus tuh. Nya sugante orang wungkul, tapi eta harus ge. Riz ngadenget, Riz? Putus semua, putus. Putus. Iya. Alhamdulillah sugante orang wungkul. Pak Ustadna ini. Halo Ustad. Mana Ustadna? Aya kan Pak Kang Pandina? Ustad? Saya Pak Ustadna. Dikontak ten. Iya meureun keur di
Kumaha pamedian kumaha heula. Sok atuh mah. Ngomongna susah. Warung. Hah? Warung. Tinggi. Warung. Menuju kuliah coklat. Iya kumaha? Aher, kumaha Pak Ustaz aya? Can aya, can lebet, Ustadna kayak sekedap. Mau ditelepon heula? Tah, makanya Om Bara masuk tah. Kokoh bara gantikan Aya ya. Om Erik. Alhamdulillah. Kita santren kayaknya ini bertiga nih. Masya Allah. Santren mana ya? Sumping, Trimas Ketir. Terima kertas. Mana si Rawingna? Wing? Wih, beda. Amil. Erik. Atau Ustaz Irwan. Angen Sari. Cenarek ngaji, Wing. Acan. Makan heula cenah. Makan heula. Kumaha Ustad bae dilajengkeun teras Ustad punten. Geus dahar baliknya Riz. Aduh, hapunten namanya ya. Tenang Ustad, tenang. Sumping deui. Alhamdulillah. Mangga Ustad dilajengkeun nembe di Al-Araf. Ohon anu tadi fiil. Al-Arabnya. Ohon fiil, aya fiil lam tadi teh Ustad. Ohon. Aduh. Aduh, hapunten namanya keanginkeun ku hujan. Iya sih Ustad, sok kitu da ohon aya wae. Mangga. Oke. Bapak Ibu hadirin hadirat anu dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala, urang lajengkeun dina Quran surat Al-A'raf aya huruf lam dina kalimat la fatahna dikantetkeun sareng fiil atanapi verb kata kerja nyaeta fatahna. Ieu teh mangrupikeun penjelasan ti Allah Subhanahu wa taala bahwasana Allah kagungan janji eta anu baris ku Allah ditedunan. Jadi Allah Subhanahu wa taala ya kalau seandainya orang-orang dalam sebuah negeri, sebuah kampung melakukan dua syarat yaitu beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka janji selanjutnya itu Allah Subhanahu wa taala akan membukakan apa? Barakatim minas sama'i wal ardh. Allah akan bukakan keberkahan dari langit dan bumi. Nah, naon anu dimaksud keberkahan teh? Halo. Halo. Anu dimaksud keberkahan bahasa anu namina berkah barokah maknana teh nyaeta annama wa ziyadah. Sama wa ziyadah maksud annama wa ziyadah hartosna teh berkembang. Punten ieuna berkembang. Berkah teh di manaan nyaeta ziyadatun fil khair, tambih-tambih kasaean. Halo. Punten ieu putus-putus abi wungkul teh nya eta. Semua kan sadayana kan. Oh, sadayana. Ustadna. Punten ieu videona Ustad punten videona dimatikan aja Ustad, video screen-na. Ohon. Janten patah-patah sadayana videona dimatikan dulu aja, heeh. Oh ya. Punten. Tas menten ya. Nah, ayeuna rada lancar alhamdulillah. Punten. Nuju hujan di kana mah janten koneksina rada kaganggu. Ohon. Videona dimatikan dulu ya, teman-teman. Mohon. Mangga. Aya mangga. Tas tiasa dilajengkeun. Biasa Ustad. Makna barokah tadi teh pamit telepat. Panginten
Allah berkata lamun urang tekersa ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Dan di papainan yuswa panjang ku Allah Subhanahu wa taala utami kanggo usukeun kabarokahan nya barokah teh sanes mangsa ukur ti bumi wungkul gitu. Tapi barokah di langit Subhanahu wa taala. Ari iman teh dimaknaan tasdikun bil qalbi wa qaulun bil lisan wa amalun bil arkan. Sebab iman teh nya mengucapkan dengan lisan, minimal dengan mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Bagi seorang muslim ya, setiap kejadian pada hikmah bahkan antara ma'rifat dengan Allah berat. Yang artinya barang siapa yang mengetahui Allah, maka dia akan menghilangkan suuzon dalam dirinya. Apapun yang terjadi pada dirinya, badai sehat, badai tidamang, badai rezekina nuju lancar, badai nuju gaduh sametan, badai nuju kararepet, atau napi nuju aya dina kagampilan, tetap anjeunna husnuzon bahwasana eta teh mangrupikeun bagian tina qada sareng qadar Allah Subhanahu wa taala. Malihan dina Quran surat Ali Imran eta jalmi teh kalebat kana ulul albab dibikin kanyangeun subhanaka ma khalaqta hadza batila faqina adzabannar. Maha suci engkau, segala apapun yang terjadi kepada kami itu adalah benar. Bapak Ibu hadirin hadirat anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tah eta panginten makna berkah. Ciri-ciri orang yang mendapatkan keberkahan dalam hidupnya. Ciri-ciri orang yang mendapatkan keberkahan dalam hidupnya itu kita lihat ciri-ciri itu seperti yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Barang siapa yang Allah kehendaki dia, maka Allah akan memberikan pemahaman agama yang lebih kepadanya. Hartosna naon anjeunna dipaparin hidayah ku Allah Subhanahu wa taala karsa milarian ilmu agama kanggo naon, kanggo cacaang, kanggo dirina, kanggo kulawargina, kanggo masyarakat. Kalau sawis ulama Iyad bin Fudail nguningakeun pikeun jalmi anu iman mah untuk orang beriman kalau seandainya 3 hari 3 malam tidak mendapatkan ilmu, tidak mendapatkan siraman ilmu pengetahuan, maka hatinya lambat laun akan mati. Sama halnya seperti seorang pasien yang selama 3 hari 3 malam tidak diberikan obat. Bagi orang beriman, ilmu itu adalah kebutuhan. Nah, jadi bersyukurlah hari ini kita ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala ada di forum majelis ilmu dalam rangka reuni alumni 93 ini. Wasilahnya ini adalah cara Allah untuk apa? Untuk mencintai kita. Bapak Ibu al-mukarramun wal muhtaramun, ciri-ciri keberkahan dina kahirupan teh hiji merasakan nikmat dan beramal soleh. Ciri jalmi anu dipaparin keberkahan teh eta ngaraoskeun nikmat lamun midamel kasayan, nikmat lamun tiasa tutulung kanu
butuh tatalang kanu susah. Komo dina musim pandemi sapertosi tangtos diperyogekin pisan. Pikeun jalma nu iman mah yakin yen pandemi teh kasempatan naon pikeun ngabuktoskeun naon? Ngabuktoskeun parentah Allah anu aya dina Quran surat Al-Maun. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. Dina surat Al-Maun ieu Allah merentahkeun ka urang sadayana supados tiasa naon? Tiasa peduli ka saha? Ka sesama. Teu acan disebat jalmi iman lamun anjeunna teu tiasa peduli ka sesami jalmi iman anu sanesna. Margi naon? Rasulullah nguningakeun perumpamaan jalmi iman anu hiji sareng nu sanes teh kal bunyani yashuddu ba'duhum ba'dha, sapertos hiji wangunan seperti sebuah bangunan yang satu ya sama yang lainnya saling mengokohkan. Ya, bahkan orang beriman itu seperti kal jasadil wahid, ya bagaikan satu tubuh. Jika ada salah satu anggota tubuh kita yang sakit, maka yang lain pun akan merasakan rasa sakit tersebut. Lantas bagaimana dengan saudara kita yang memiliki keimanan yang berbeda dengan kita? Mungkin saja dia bukan saudara kita seiman, tetapi dia adalah saudara kita sebangsa. Lantas bagaimana kalau ada saudara kita yang berteriak kesakitan, yang berteriak karena penderitaan di belahan bumi yang lain? Mungkin saja bukan saudara seiman, mungkin saja bukan saudara sebangsa, tapi dia adalah saudara sesama manusia. Makanya ukhuwah menurut Kiai Haji Imam Hasyim Asy'ari, ya, dijelaskan ukhuwah ada berbagai macam. Ada ukhuwah karena dasar keimanan, ada ukhuwah karena dasar kebangsaan, ada ukhuwah al-insaniyah, ukhuwah karena dasar kemanusiaan. Itu ciri yang pertama, Bapak Ibu sekalian. Kemudian ciri yang selanjutnya adalah ciri orang mendapatkan keberkahan dalam kehidupan itu adalah dia akan istiqomah dalam kebaikan. Ya, dia akan istiqomah dalam kebaikan. Ya, maksud istiqomah dalam kebaikan itu, ya, dia akan terpanggil hatinya, terketuk hati sanubarinya untuk melakukan kebaikan dan kebaikan. Ya, apapun yang dia pikirkan adalah kebaikan. Anu diucapkan kasayan, anu dipidamel kasayan. Ya, ini ciri yang kedua. Dia istiqomah dalam kebaikan. Karena yang akan dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala itu bukan banyak dan sedikit kasayan, tapi nu ditinggali ku Allah Subhanahu wa taala itu adalah amal, ya. Pertama keikhlasan, kedua adalah keistiqomahannya. Sanaos saalir, sanaos urang ayeuna kempel ngariung ngalakungan wasilah Zoom sapertos kieu, online pangaosan online sapertos kieu, tangtos ieu sia janten wasilah kanggo naon? Kanggo saling watawasau bil haqqi watawasau bis sabri, siling pikanyaah dina kasayan sareng siling pikadeudeuh piwuruk dina kasabaran. Bapak Ibu hadirin hadirat anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, tah pengenten eta sakitu samentawis makna kaberkahan, makna kaberkahan dina kahirupan janten kaberkahan teh makna nyaeta numutkeun para ulama ziyadatun fil khair, tambih-tambih kasayan ka Allah Subhanahu wa taala. Ya, urang tambih-tambih kasayan tingawitan ti detik ka menit, ti menit ka jam, ti jam ka dinten, ti dinten ka minggon, ti minggon dugikeun ka sasih, ka sasih dugikeun ka taun. Anu dipidamel teh kasayan. Eta nu disebat sareng barokah dina kahirupan. Berkah dina kahirupan teh bakal ku urang kacape, bahkan kenging ku urang kacape teh lamun syaratna aya dua, nyaeta iman sareng takwa ke Allah Subhanahu wa taala. Iman tadi yakin sareng percaya ke Allah Subhanahu wa taala, boh secara hate urang yakin naon wae tumtumiba ka urang sadayana mangrupikeun titis tulis ti ajali qada sareng qadar ti Allah Subhanahu wa taala, wattaqau sareng takwa ka Allah Subhanahu wa taala ku cara naon? Midamel anu naon diperintahkan ku Allah Subhanahu wa taala dan menghindarkan apa yang menjadi larangan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Apapun yang diperintahkan
diperintahkan, apapun yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, sejatinya itu adalah untuk kita sendiri. Karena apa, Bapak Ibu sekalian? Karena Allah Subhanahu wa taala menciptakan kita adalah sejatinya adalah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Orang diciptakan ku Allah Subhanahu wa taala teu aya sanes kanggo ngaon, kanggo tiasa naon, supados tiasa ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Ibadah ngalangkungan ibadah mahdho netepan 5 waktos, ibadah ngalangkungan naon, ngalangkungan ibadah-ibadah sosialna, kepedulian kita terhadap sesama di masa pandemi ini itu disebut ibadah juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Sakitu panginten kanggo bubuka samentawisna kanggo menata hidup dengan keberkahan. Mudah-mudahan aya manfaat mentiasa kacanda kabumi sewang-sewangan bili aya laresna ti Allah Subhanahu wa taala, namun bili aya lepatna eta tina kahilapan simkuring hapunten anu kasuhun. Kitu panginten pangarsa Pak Heri. Mangga hatur nuhun Ustad, alhamdulillah tos tiasa dibikeun kanggo kasadayana panginten ieu teh salah sawios teu aya nu kebetulan sorna teh nya panginten ieu tos salah sawios usaha urang kanggo milarian ilmu, kanggo milarian kaberkahan. Mudah-mudahan kehadiran urang aya di ruangan ieu, di Zoom ieu janten kaberkahan kanggo kasadayana. Hatur nuhun ka Ustaz. Amin. Mangga para wargi pami aya pertarosan pertanyaan aya waktos keneh panginten kayak begituan ka kirang langkung 10 menit panginten ya. Mangga manawi aya pertarosan pertanyaan langsung we silakan. Teu aya ieu teh kumaha jadi cari iseun jadi arisin teh mah biasana sok rame. Mangga. Wing, ada pertanyaan tuh, Wing? Sok mangga Om Erik, beli aya petarosan. Mangga Aris lah. Oke. Panginten. Mangga saha we nu bade majeng pertanyaan, panginten abi ngarekap saalit pami bari ngantosan upami aya pertarosannya. Salah sawios tadi kaberkahan teh nya eta tiasa lungsur saupamina urang iman sareng takwa kitu nya Ustadznya. Jadi iman sareng takwa teh iman sareng takwa teh hiji kaayaan gitu anu osok naik turun Ustadz. Nah ieu teh kumaha carana supados urang tiasa leres dina takwa atanapi sok kadang naik turun lah gitu. Kadang-kadang salat sok osok on time tapi kadang-kadang sok molor gitu tak Ustad. Eta teh kumaha nya Ustadnya panginten kumaha supados tiasa istiqomah, tiasa mempertahankeun keimanan nu tiasana kedah dipertahankeun gitu. Mangga Ustad. Oke. Kanggo saperkawis keimanan diuningakeun dina salah sawios katerangan al-imanu yazdadu wa yanqus. Al-imanu yazdadu bi ta'ah wa yanqusu bil ma'siyah. Rasulullah nguningakeun dina salah keteranganna ari keimanan keyakinan teh kadang-kadang naik, kadang-kadang turun fluktuatif. Naikna keimanan nyaeta pami urang ngalakukeun kataatan ka Allah Subhanahu wa taala. Samantawis turunna keimanan teh pami urang midamel anu namina kamaksiatan. Tah panginten kanggo kumaha carana supados urang tiasa stabil dina saperkawis keimanan sareng kataatan ka Allah Subhanahu wa taala. Dina awak urang dina salira urang teh memang aya hiji mudghah. So Rasulullah inna fil jasadi mudghah. Dalam diri kita itu ada sekepal daging. Apabila sekepal daging tersebut baik, maka akan baiklah seluruh sairu jasadihi, seluruh anggota tubuhnya. Dan kalau sekepal daging itu adalah jelek, maka akan jelek pula seluruh anggota tubuhnya. Ala huwa al-qalbu, itulah yang disebut dengan hati. Artinya
salah satu cara untuk memperbaiki keimanan kita supaya tetap stabil itu adalah kita memperbaiki hati kita terlebih dahulu. Cara memperbaiki hati itu adalah ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Hanya dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala hati itu akan tenang. Karena hati ini dalam bahasa Arab disebutnya qalbu. Qalbu itu artinya qalaba yuqallibu, artinya senantiasa berubah-ubah. Makanya kita sebagai manusia ya termasuk manusiawi juga, kadang semangat, kadang tidak semangat. Tetapi untuk menjadikan hati kita semangat, pertama adalah dekatkan dengan pemilik hati tersebut, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Sebagian ulama mengajarkan kepada kita, Bapak Ibu sekalian, itu sebuah doa. Ya musarrifal qulub, sarrif qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Ya muhawwilal ahwal, hawwil ahwalana sanil hal. Yang artinya, duhai Allah yang membolak-balikkan hati, tetapkanlah hati kami untuk senantiasa berada dalam agamamu dan ketaatan kepadamu. Jadi kita disunnahkan untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya yang kedua, biar semangat kita untuk beribadah, semangat kita untuk bekerja itu dipengaruhi juga oleh lingkungan tempat kita bergaul, karena dalam sebuah istilah dikatakan almar'u ma'aman ahabbah, seseorang itu tergantung dengan siapa dia bergaul. Anil mar'i la tas'al was'al an qarini. Kalau engkau ingin tahu seseorang, jangan tanyakan kepada orang tersebut, tapi tanyakan kepada orangnya. Karena apa? Fa innal qarina bil qarini yaqtadi, katanya. Karena seorang teman dengan teman yang lain saling mempengaruhi. Begitupun dengan keimanan kita. Semakin kita dekat dengan orang-orang soleh, maka kita pun akan terbawa kebaikan tersebut. Sama halnya seperti kita bergaul mungkin dengan penjual minyak wangi, maka kita akan kecipratan wanginya. Pun juga ketika bergaul dengan pandai besi, kita akan kecipratan asapnya. Jadi solusinya adalah yang pertama untuk mempertahankan keimanan itu, yang fluktuatif itu, yang pertama adalah dekatkan hati kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Zikir, ada yang zikir dibatasi dengan waktu, ada yang zikir tidak dibatasi dengan waktu. Ya, salat itu adalah zikir juga. Wa aqimis salat lidzikri, dan dirikanlah salat untuk mengingatku. Salat itu bagian daripada zikir. Ada zikir yang tidak mesti ada waktunya, seperti kita membaca tasbih, tahmid, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kita baca di saat kita mau istirahat, di saat waktu kita senggang, itu adalah bagian daripada mengingat Allah. Bahkan Rasulullah mengatakan, kalau seandainya kalimat dzikir tersebut subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ditimbang dengan berat langit dan bumi, jauh lebih berat bacaan tasbih, tahmid dan takbir tersebut. Mungkin itu sedikit solusinya, mudah-mudahan bermanfaat. Wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillah. Hatur nuhun Ustaz, nuhun. Paginten iya perterusan hampir sami sareng Ustaz teh acan. Mohon. Tips mengatasi futur katanya gitu. Bagaimana Ustaz? Futur teh naon paginten manawi? Nuhun Ustaz. Futur ya. Tip mengatasi putus asa atau napi henteu sumanget pangintennya gagal move on menuju bete pangintennya menuju bete bad mood gitunya. Bekal bete manana butuh tapi sayang gitu atau napi naon gitu. Hiji panginten pamilina futur eta rasa males dina ibadah. Jadi memang jalmi pami ditinggali aya dua unsur jasmani sareng rohani. Unsur jasmani kedah sehat, salah sawiosna panginten ngalangkungan tuangin 4 sehat 5 sempurna 6 kamerkaan. Nah, iya panginten unsur jasmani. Teu tiasa jasmani urangan saukur diporsir kanggo ibadah gitu. Teras ibadah, tangtos orang kedah biasa memperhatoskeun nya asupan nutrisi, waktos istirahat, waktos olahraga. Pami aya salah sawiosna anu berlebihan, maka otomatis tiasa ngajantenkeun salira urang janten ririwit gitu teu kaupan teh. Kadua, jalmi teh terdiri tina unsur rohani teh.
rohani tiasa sehatna ngalangkungan iman sareng takwa sareng amal soleh. Pami urang kirang ngalakukeun kasayan kirang ibadah kirang nanaon sanaos awas orang jagjag tangtos ngaraos nomina males. Tapi urang tiasa ngambil hikmahna oge pami dina futur eta biasana oge eta teh salah sawios munculna tina israf. Naon dimaksud israf teh berlebih-lebihan. Punten panginten urang kadang-kadang pami nuju imana menggebu-gebu nuju gaspol kecepatan 150 km per jam asana mah ibadah ringan terus gitu. Nah, kadang-kadang sesuatu yang dilakukan berlebihan, sesuatu yang dilakukan menggebu-gebu, maka akhirnya pun akan biasanya layu. Makanya dina agama aya istilah tawasud. Non maksud tawasud teh sinegar tengah, janten tidak berlebih-lebihan, sesuai kemampuan sesuai dengan kemampuan kita gitu. Jadi pamedina ibadah mangga jadi kada diperatoskeun aya waktos kanggo jasmani, aya waktos kanggo rohani. Pami salah sawiosna urang menggebu-gebu biasana pada akhirnya akan terjadi yang namanya futur. Putus asa atau napi rasa lelah. Terus orang ambil hikmahan oge dina rasa lelah eta panginten eta teh kesempatan ti Allah kanggo naon supados urang istirahat sejenak, menghela napas sejenak untuk kembali semangat. Dan cara mengembalikan orang yang futur tersebut adalah dengan cara apa? Ya bergabung dengan lingkungan orang-orang yang semangat biar tertular oleh semangatnya tersebut. Bahkan dalam hadis Rasulullah mengatakan ada satu doa untuk anti futur gitu, anti putus asa. Doanya itu adalah A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajazi wal kasal wa a'udzubika minal jubni wal bukhli wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Ya Allah, aku memohon kepadamu minal hammi wal hazan, dari rasa gundah gulana, dari rasa malas, dari penindasan orang-orang, bahkan dari hutang pihutang. Itu salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillah. Hatur nuhun Ustad. Aya pertanyaan di Ustad, panginten ieu nu direct message ke abdi nyuhunkeun di auskeun nyaeta bagaimana sikap kita, sikap orang ku pandemi kedah kumaha saurna teh sampai kita Ustaz. Mangga. Kanggo sikap saperkawis pandemi anu nuju tumiba ka urang sadayana, urang wihkeun kana salah sawios dawuh Allah Subhanahu wa taala, wasta'inu bis sabri was shalah. Kita diperintahkan Allah Subhanahu wa taala mensikapi pandemi ini adalah bagian daripada qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala. Pandemi ini adalah sejatinya itu bagi orang beriman itu adalah kesempatan buka bumi. Setiap orang yang ada di dunia ini pasti pernah melakukan kesalahan. Tetapi kata Allah, ya Allah akan innallah yaqbalu taubata abdin malam yughargir. Allah akan menerima taubat seseorang itu selama belum sakaratul maut. Yughargir itu artinya itu adalah sebelum napas berada di tenggorokan. Bahkan Allah menciptakan siang dan malam itu sebenarnya adalah kesempatan kita untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah jadikan siang supaya orang-orang yang melakukan kesalahan di malam hari dia bisa bertobat di siang hari. Allah menjadikan malam supaya apa? Supaya Allah menjadikan orang yang melakukan maksiat di malam hari dia bisa bertobat di malam hari. Makanya kita jangan suuzon terhadap musibah ini. Kita jangan suuzon terhadap orang-orang yang melakukan dosa. Mungkin saja tadi malam dia berdosa. Jangan sampai siang harinya kita suuzon. Siapa tahu di waktu subuh dia sudah istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Pertama, dengan musibah ini yakinilah itu bagian daripada qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, bagi orang beriman, musibah ini adalah kesempatan untuk menaikkan derajatnya. Menaikkan derajat apa? Derajat kepedulian terhadap sesama. Derajat apa? Kepatuhan terhadap ulil amri. Karena bagi orang beriman,
ada kewajiban atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Taatlah kepada Allah, taatlah kepada Rasul dan kepada pemimpin. Selama apa? Ya, selama pemimpin tersebut taat kepada Allah dan Rasulnya. Tapi kalau pemimpin tidak taat kepada Allah dan Rasulnya, maka dia wajib untuk diislah, dia wajib untuk diperbaiki. Kemudian ada berita baiknya, Rasulullah mengatakan bagi orang beriman ketika berada dalam musibah pandemi seperti ini, dia muhtabisan, artinya menahan diri untuk tidak keluar rumah, ikuti protokol kesehatan. Itu adalah bagian daripada jihad, bagian daripada berjuang di jalan Allah. Nah, ini bagaimana? Tos cicing di bumi, tos ngomong masker, tapi tetap we gening ngantunkeun ku syariat ku COVID-19. Bagi orang beriman itu tidak ada yang sia-sia. Ya. Tidak ada yang sia-sia. Mungkin itu adalah cara Allah untuk menghapuskan dosanya. Mungkin itu cara Allah untuk apa? Untuk menjadikan dia sebagai seorang syuhada, seorang yang mati syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dan terakhir itu disunnahkan berdoa kepada Allah salat dalam kondisi Allahumma dfa'anna ghala wal bala wal waba wa ta'un corona. Disunahkan kita berdoa seperti itu. Bahkan kita disunahkan juga melakukan kunut nazilah. Nazilah itu artinya musibah. Ya, kunut doa yang dilakukan untuk tolak bala. Bahkan Rasulullah memberikan tip supaya kita terselamatkan dari pandemi seperti ini. Apa? Dawu marudakum bisodaqoh. Obatilah orang-orang yang sakit di antara kalian dengan sodaqoh. As-sodaqoh tu tadfa'ul bala. Sedekah itu mampu menjauhkan yang namanya bala musibah. Kitu panginten wallahu alam bisawab. Alhamdulillah. Hatur nuhun Pak Ustad. Mudah-mudahan tiasa ngawalor kanggo kasadayana panginten teu tiasa sadayana Mohon ngajukeun pertarosan. Kayak paminten da insyaallah malam minggu kapayun kayak suang aya deui pangintennya sakali deui kanggo ka para wargi insyaallah ieu janten catatan kanggo sadayana. Upami ayeuna panginten kantos parantos pangaosanana Ustad jazakallahu khairan kasiron karena segala tausiahna mudah-mudahan tiasa kanggo urang sadaya menyanakan ilmuna saya pisan kanggo urang sadaya. Hatur nuhun kanggo Kak Ustad. Panginten berikut nama acara bebas panginten Ustad ieu teh. Janten pami Ustad bade ngumpul di dia mangga bade. Bila ayeuna sanes deui mangga. Mohon da palingnya sedap ya oge nuhun. Alhamdulillah. Para warga ya pertarosan deui teh aya. Pak Ustad hoyong dikintun doa kanggo pandemi biar segala Nah, sok atuh. Nah, manawi tiasa kumaha dikintun atau napi di kumaha kitu pada sekurang di-sharekeun lah pada sekurang. Mohon. Aya panginten tadi nama Pak Ustad hiji. Kumaha manawi? Nya ke doa mah di mangga silakan. Mangga. Abi, mangga cap eik, mangga wing. Assalamualaikum Pak Ustad. Waalaikumsalam. Manggersa. Bismillah, mugi urang sadayana aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Pak Ustad bade tumaros abdi ya jalmi bodoh karena agama nembe diajari sasarangan rencangan. Bade naroskeun Pak Ustad abi teh nembe ngadangu aya zikir teh dua macam. Aya zikir jahar sareng zikir sir. Bentana naon Pak Ustad manawi? Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Zikir aya zikir jahar sareng zikir sir atau napi khafi. Khafi ya. Ahon aya khafi teh ya. Zikir dimaknaan emut atau napi ingat eta makna zikir emut ke Allah Subhanahu wa taala. Aya anu jahar maksud jahar teh ka kuping, jahar berarti jelas. Ya. Ka tiasa panginten kareunge ku sadayana tiasa terdengar oleh telinga ya. Zikir jahar itu ya seperti misalnya kita ada adat kebiasaan di kita itu sapertos mainten urang wiridan sasarengan ka kuping berjamaah aosan
subhanallah, tasbih, tahmid, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah ka kuping. Eta disebut dikir jahar teh. Kedua aya nu disebut dikir sir. Sirrun hartosna teh nyata nyumput sembunyi gitu. Karena kamari sempat viral oge pernikahan siri itunya dikir sir hartosna dikir kopi tersembunyi khop. Maksudna eta diucapkeun dina manah nya dina manah urang kalimat-kalimatut thayyibah sapertos tasbih, tahmid, takbir, la ilaha illallah, tahlil diucapkeunna dina manah urang. Nyanten urang aya zikir jahar mah panginten tiasa sawaktos-waktos badana tepa satu acan kula urang tiasa dikir jahar. Tah pami dikir khafi mah eta mah all time gitu. Janten 24 jam ge urang tiasa khafi. Malihan aya salah sawias panginten metode kanggo ngalebetkeun zikir khafi teh anu mana metode eta disebutna thariqah. Nya ngalangkungan thariqah. Pami di urang aya thariqah anu terkenal sa Tenggara nyaeta thariqah Qadiriyah Naksabandiyah. Sapertos anu di Suryalaya Abah Anom ya. Abah Anom teh ya. Eta ngalangkungan naon? Ngalangkungan mursyid. Mursyid teh hartosna guru anu tos makrifat ka Allah Subhanahu wa taala ku anjeunna ditalkinan urang nya dilebetkeun ismut kalimatut thayyibah la ilaha illallah dina manah urang. Ketika kalimat la ilaha illallah itu masuk ke dalam hati kita, maka kita akan terbiasa berzikir ingat kepada Allah Subhanahu wa taala itu bukan hanya ketika sholat, bukan hanya ba'da sholat saja, tetapi 24 jam ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin saja lisannya berbicara nyarios ngalon gidur sareng sanesna, tapi hatena mah tetap cumantel ke Allah Subhanahu wa taala. Ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Itulah ketenangan hati nah sapertos kitu. Jantan zikir jahar, zikir sir. Mana anu paling sae? Dua-duana sae. Gumantung kana waktu sareng tempat. Tapi urang emut ke Allah Subhanahu wa taala sanes mung saukur nuju di masjid wungkul, sanes mung saukur urang nuju pangaosan wungkul, tapi di mana-mana tetap urang emut ke Allah Subhanahu wa taala. Zikir tiasa nyebatkeun kalimatut thayyibah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, tiasa oge bentukna tadabbur. Naon makna tadabbur? Nitenan memperhatikan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Karena ayat Allah ada dua, ada ayatul Qur'aniyah, ada ayat-ayat Quran yang kita baca. Membaca Quran itu zikir. Ada ayatul kauniyah. Ayatul kauniyah itu adalah tanda-tanda kekuasaan Allah dalam bentuk alam semesta. Terjadinya pandemi, pergantian siang dan malam, turunnya hujan, bahkan disunahkan ya salah satu doa yang mustajab itu adalah ketika turunnya hujan. Allahumma shayyiban nafian. Itu adalah bentuk zikir juga kepada Allah Subhanahu wa taala. Sakitu panginten pangarsa hapunten. Hatur nuhun Ustaz, alhamdulillah. Panginten ieu teh waktos alhamdulillah. Waktosna parantos pangintennya kanggo ka para wargi kita suang diakhiri ku ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan ilmu nutos didugikeun tiasa dimaamalkeun ku urang sadayana. Hatur nuhun Ustaz sakali deui kanggo waktosna, mudah-mudahan berkah ilmuna. Hatur nuhun jazakallahu khair. Amin. Kurang suang diakhiri ngangge ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hapunten panginten ka sadayana sakitu netes kapihatur, mudah-mudahan para wargi sadayana sepusing kuring sadayana panjang yuswa rezeki wa taala. Sadayan panginten terakhir Indah Widi kanggo sami-sami ngadoakeun sadayana kitanya. Mohon, mangga Ustaz. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina maulana Muhammad. Wa sallim radhiyallahu ta'ala an sahabati Rasulillahi ajmain. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan yuafi ni'matahu mazidah.
Ya Amin. Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa Amin. azim sultanik. Amin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma adfa' anna ghala wal bala wal waba wa ta'un qarana wal mihan Amin ya Allah. wa batan an Amin ya baladina hadha Allah. Indonesia khassa wa ansaril buldan Amin ya muslimina Allah. amin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin Allahumma ya salli Allah. ala sayyidina Muhammadin bi'adadi kulli da'in wa dawa'in li khamsatan utfi'u biha harral baba'il hatima al-mustafa wal murtada wa ibnahu wal fatimah. Amin ya Allahumma Allah. anzil rahmata wal barakata was salamata wal afiyata hadir Amin ya Allah. ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa Amin nuril ya Allah. absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan Amin. wa qina nar. Min fadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala Amin. mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya kan boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Amin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bapak Ibu sakit terus sapi atur hapunten tina samudaya kelepatan. Atur nuhun Hatur nuhun Pak Ustad. Hatur nuhun. Sadayana mudah-mudahan panjang Manawi bisa hatur nuhun Pak Ustad. Hatur nuhun, kurang kali Kami sadayana. Maya.